Ah, nuju naon, ah? Biasa, Jang, keur nirunan. Oh, lain urang ah yang sekolah di itu, ah. Ulah, Jang. Enggeus maneh mah mending keneh cicing di imah bantuan kolot. Batur ge geuninganan anu sakolana lulusan tinggi. Nya ayeuna teh ngalalanggur. Oh, heuh nya, ah. Heeh, Jang. Coba geura Ujang ulin ka jalan. Ujang tingali pasti loba nu naralongkrong. Tah salah sahijina teh, Jang, pasti aya nu lulusan kuliah. Aya nu lulusan SMK. Termasuk AA oge lulusan SMK. Geuning ayeuna teh nganggur. Jadi maneh percuma lamun sakola deui ge. Lamun ujung-ujungna engke kahareupna maneh bakalan nganggur kos AA. Oh, terus Ujang kudu kumaha tuh, ah? Enggeus, Ujang mah tong mikiranna naon. Asal ngawaro ka kolot, ngawaro ka AA. Kin ku AA dijadikeun tuyul me AA tere beunghar.